mamah teh kadu tu kadieu teh handapna nyeuli dedengnya di mamah teh aya kaperluan kacak untang bade ngajaga kameranya. Dedena cing sehatnya. Dedena cing sehatnya. Si mama kadu tu kadieu teh ngajaga kameranya ameh gaduh altosnya ya jajan teteh jang jadan kue dedengnya. Dede nacing sehat, lahiran nacing lungsur langsa. Cing lusur langsarnya de lahirana cing selamat dede na cing sehat cing mulus rahayu teka kirangan dede ya teteh de teka kirangan naonnya de.